kesel amat tengnya udah main HP baik pangsa yang tadi diajak ngobrol dia nyambung kalau ML by ML nanti cobain ke kamar si ajahnya di kamarnya tahu nanti siapa Haruh ya aing padahal mah umuran sadek ieu mah resep-resepna uli nih padahal. Kunaon taku kolot aing ngalah di kapasan penkeun. Ngan kolot aing dong urusan gitu kan aing. Jah dia mah ulah sok ngalamun bae kunaon daripada ngalamun mah aing buka tebak-tebakan dia karena dia Haruh, tebak-tebakan di kisana tumben amat. tebak-tebakan mah henteu loba ieu Jah sabar mah seutik mun pedah aing karosel atuh aing sorangan teh bari ngarokok nan teu kesel eta tebak-tebakan mah ieu nya kunaon eta anak bedul leumpang tunggul bae henteu dangah kieu lah dong Mang Den Kunaon ya? geura mun katebak ya poin dibere duit ya lumayan jeung ngebaso-baso bae mah aya Geus lah aing mah tuluk bae. Teka tebak wae. karena manehna isineun indung jeung bapa depan bedul Lucu setan. hiji deui ya kunaon kalenci leumpangna ajlotan henteu tungkul bae doang bedul Atuh puguh kunaon? Taluk bae aing taluk. karena manehna mah bungaheun sebab indung jeung bapana lain bedul Jeh Mah budak ka ditu. Aing kalamun deui. hei mah dia tersep amat tejak lelagana mejah ini balik